Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sareng atus Hamaraja Kia Aulia ti 10 MIPA 2 bade ngadongeng carita nu judulna Sirem jeung Japati. Aya sirem rek nginum di sisi walungan. Keur ngayap ka handap, manehna ti soledat plug gagak kana cai. Hadena caina rada ngeuyeum peuleuh dinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sirem gegeroan, "Tulung, tulung, ieu kuring rek ti keureup, tulungan." Kabeneran aya Japati keur cindeuten dina dahan kai anu nyohdor kaluhureun cai. Kadengen aya sirem gegeroan minta tulung, barang ngareret ka handap. Katenjeueun sirem keur kekosehan. Japati kagunyaeun, geleber hiber bari ngegel daun salambar. Song diasongkeun daun teh dikareupeun sirem. Sirem tuluy muntang kana daun. Daun ku Japati dibawa ka darat, sok digolerkeun kana taneuh. Sirem pohara nganuhunkeun nana ka Japati anu geus ngalepaskeun manehna dina bahaya. Dina hiji mangsa, Japati teh cindeuten deui dina dahan kai anu nyodor ka walongan tea. Sirem anu baheulana ditulungan ku manehna oge kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggaran nyamperkeun lempangna ka keteuyepan. Teu talangke deui buru-buru sirem nyamperkeun Japati bari ngaharewas ka manehna. "Heh, Japati, buru-buru geura hiber, tuh aya paninggaran keur ngintip." Paninggaran geus ngawengkang pedilna teu lila, Japati buru-buru geleber hiber. Isukna Japati papanggih deui jeung sirem. Cek Japati, "Nuhun pisan sakadang sirem, kuring geus ditulungan ku anjeun lepas tina balai." Jawab sirem, "Ari eta mah kapanan kawajiban sararea nulungan batur anu rek meunang cilaka. Eta wajib, komo ieu mah kuring ayeuna hirup keneh teh lantaran geus ditulungan ku sampean." Tah kitu cenah lalakon sirem jeung Japati anu akur jeung silih tulungan. Pesan moral anu tiasa dicandak dina dongeng ieu nyaeta, nulungan batur anu rek meunang cilaka teh eta wajib. Emang kawajiban urang sararea kudu kitu. Sabab urang hirup di dunya teh henteu sorangan. Urang kudu daek silih tutulung ka batur. Sakitu wae ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.